Mang sabaraha eusina ieu kolam. Eusina kolam ieu teh 300 ekor Wahji. Kolamna diameter 3, kolamna teh diameter 3. Sakediknya mohon sakedik da soalna menyesuaikan sareng fasilitas. Abdi dia fasilitasnya masih kene alah tidak mencukupi gitu, tidak mumpuni fasilitasnya. Aerator mung 2 biji, bade bioflok nanggung, bade ras tegaduh filter. Jadi weh sistemnya sistem jadul, sistem kapungkur. Jadi gitu kangge para pemula upami fasilitas teu acan mumpuni, mending saayana heula we disesuaikan tebar benihna supados teu seueur kematian. Sakitu Waji, mangga.